pengalaman korban menangani. Ya, jawab langsung. Cek aja jawabanana kurban menang anjeut teu alus. Teu naon? Langsung sanajan teu alus teu salah. Kaerti? Teu alus. Tapi teu naon? Teu sarepangna disebutkeun teu alus. Na kumaha nu alus na motong mayu? Pantan, na kumaha teu salahna daripada kurban anu kotan henteu? Nenyuk oge? Ari ti pisanan. Nu mata teu salah. Sakitu jawaban. Ke subados lengkap hiji deui. Supaya rada genah kana hati urang. Sugan we aya kaol leuwih halus nganyuk. Nyaeta kumaha mun dibandingkeun nganyuk tipi jeung nganyuk keur kurban. Eta mah euy bujeung-bujeung kolot. Bujeung-bujeung santri. Bujeng-bujeng kiai alus mana nganyuk ke TV jeng nganyuk eger kurban nukelok kenyahun Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalu sholati wa atammu taslimi ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Para jemaah sadayana mugi usus pun lajeng anu kalintang ku pribados dicintai, ku urang sadayana dicintai, dihormati di alam barokahna. Oge diantos-antos bimbinganna anu moga-moga arejeunanna oge para ulama, para asatid, oge sadayana anu geuning hadir dina ieu kumpangan mulia. Sadayana aya dina panangte iman Allah salalamina. Hujanan ku Allah kaya hujan ulasasi na hujan barakah na oge hujan hidayah na hujan taufik na hujan ni'mat na hujan rizki na hujan sukrining kasayang kamau dunia urang sadayana sarang akhirat urang sadayana salajengna ribados dina ieu saat kalintang bingah kasumpingan ku pangersana Al-Habib Ali Al-Kaf hafizahullahu ta'ala anu mana mantedanana anu ageukeuh pondok pesantren Ribat Garut. Alhamdulillah ieu majelis tamih-tamih barokahna tamih-tamih rahmatna cahayana ku ayana hadirna pangeresa Habib Ali. Moga-moga inanana ku Allah salamina dijaga tina segala kaawonan, diluhurkeun darajatna, ditambih-tambih segala kasayanana, dibanyangkeun yuswana, disehatkeun zahirna batiniana, dijembarkeun rizkina. Miwah ahlul baitna sadayana, miwah dzurriyahna sadayana, miwah murid-muridna sadayana, miwah para pecinta sadayana. Jazakumullah ahsanal jazaa' 'anna wa 'anil muslimina ajma'in. Hatur nuhun ka pangarsa Habib, moga Allah ngawales ka sayang mantenanana kersa linggih dipayunan urang sadayana. Kalayan pangsae-saena walesan di dunia rauh di akhirat anu mana pribados teh nembe sadayana hadir di dieu nuhunkeun ganjenanana ieu teh hanca pribados ninggalkeun waktos sampore hajang kasumpingan Habib ieu kasempatan emas keur urang sadayana
sehatna, nampi tausiahna, nampi curahan doa-doa di anjeunanna. Jadi beribadah dina ieu saat anu kahiji nyalakeun silaturahmi baboran siap. Ya, urang teh satepang deui ayeuna minal aidin wal faizin. Taqabbalallah minna wa minkum. Anu kadua perkawis bibados sejak nyelapkeun hanca bibados ya kitab ad-da'watut tammah itu mah kabujung upami diaos wapesna urang bade ngupingkeun nasihat ti pangeran Habib. Nanging nyelapkeun sakedik sakumaha dawuhan AA nume ya bahwa urang teh ayeuna teh ku Allah dipanjangkeun umur dugi ka bulan anu kacida agungna anu mana bulan anu kacida agungna ieu teh berefek segala amal kahadean anu dilakonan dina bulan anu agung dina waktu anu agung seperti dina tempat anu agung ganjaranana jauh luwih hebat tibatan ganjaran amal soleh anu dilakonan dina bulan-bulan anu diagungkeun ya ku Allah Ta'ala. Dan tahu sena bulan yang diagungkan ku Allah yang itu bulan Hafid Raya Kumaram Tulukada Tulhijjah Muharram Sarang Raja Nuti Rukmah Ngederet Ngihiki Misa ditambihan di anugerah ku Allah Ta'ala bulan Ramadan tambihan di anugerah ku Allah bulan Syakban. Ieu kulas kasihna Allah ka urang. Hirup jalma-jalma anu iman ku Allah Ta'ala teh diliputi ku waktu anu dina eta waktu teh aya di antarana waktu-waktu nu diagungkeun. Ieu kulas kasih Allah sakan ieu hamba-hambana menang ganjaran nu utama menang bonus-bonus anu pohara di mana ngalakonan amal dina eta waktu-waktu nu diagungkeun. Yatawisna kulas asih Allah jalma nu iman mah awal taun teh ku Allah dipasihan sasi nu agung hiji nyata sasi Muharram. Begitu meniti karir, meniti kehidupan dina awal tahun, ganjaran melimpah. Anu ieu teh berpengaruh. Terus nyesa barokah nanti dina bulan Muharram teh kana Safar, kan? Kana mulut, silih mulut, cuma di awal, cuma di akhir. Lajeng Rajab dipasihan deui bulan Agung. Arwah bulan nu mulia deui. Tami deui Ramadan bulan puasa bulan Agung. Di akhirna mukminin mah akhir tahun teh dipasihan dua bulan nu agung. Awal tahun hiji bulan nu agung, kan? Di akhir dua bulan nu agung. Anu mana aku dipaparina dua bulan agung yaitu Dzulqa'dah Dzulhijjah. Segala dosa perdosaan muslimin jeung kakurangan mukminin dina ibadah dina ganjaran eta tertutupi ku ganjaran amal soleh nu dilakonan dina dua bulan agung dina Dzulqa'dah.
dina bulan Dzulhijjah sadayana hari-harina agung, beurang najeung peutingna agung. Tapi aya kaagungan anu leuwih dina bulan Dzulhijjah anu onyoy, nu paling diistimewakeun, nyaeta 10 poe anu awal. Tapi hiji, dua, tilu nepi ka tanggal 10. Dina hadis sahih, para ahli hadis ngariwayatkeun termasuk Imam Muslim. Seueur para ahli hadis ngariwayatkeun hadisna. Sapalina bae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin al-amalu shalihu fihinna ahabbu ila Allah min ayamil ashri. Dina sapalih riwayat min hadhil ashri. Gaya poe-poe tina deretan kabeh poe dan anu mana amal soleh nu dilakonan ku jalma nu beriman dina eta poe-poe jauh leuwih dicintai ku Allah tinimang amal soleh nu dilakonan di luar eta pirang-pirang poe. Masya Allah, seperti dina poe-poe anu 10 poe mu awal dina bulan Rayagung. Tah urang teh ngaji ayeuna teh ngaji nu kacida spesialna. Wallahul adzan. Allahu akbar. Sing jadi amal soleh,
tani sing jadi amal soleh, ka pasar sing jadi amal soleh, naon bae sing jadi amal soleh, ku niat-niat anu hadik. Terutama anu jelas-jelas amal soleh, ya, nyeukeun salat, gayan salat, duhana, tahajudna, qobliyah wa diyah witirna, jeung salat-salat sunat nu sanesna, rajin maca Quran, najeng ngukur Fatihah diulak-balik. Ya, keur mutu mampu. Nu mampu gepek bae. Salawat si mawa, si mawa teh salawat. Oke, di samping kita si mawa sodakoh, si mawa jariah, oke, mawa silaturahmi. Naon bae warna-warni amal soleh, mawa hadir dina pengajian, supertos ayeuna kieu. Muda-muda guru terus ruang riung jeung saroleh ruang riung sareng ulama. Dilobaan terus ku urang. Sebab ieu teh anugerah ti Allah. Ulah nepi ka teu disambut teu digabru ku urang. Allah mah keur ngurahkeun anugerahna aing urang hari-hari. Air tempo teu dicurahkeun ku Allah kitu dina bulan-bulan biasa urang kutatang koteteh. Ayam anugerah pangeran. Hari waktu na Allah ngahujankeun anugerah, urang kalakah hari-hari. Dipusatkeun hati urang ka pangeran. Syukur ka Allah, sing syukur ka Allah. Sing syukur oge nuhunkeun ka Allah sadaya amal soleh urang sing ditampi ku Allah. Sampai, sampai. Ya urang teu bisa ujug. Ya, ngajarnya dina bulan agung Allah janji rek masihan ganjaran ulangkung. Allah janji langkung nikah cinta karena amal soleh hamba nang dilakonan dina 10 poin awal dina bulan raya agung. Tapi dia meureun kumaha jelemana kumaha paniatan anaknya. Hari amal teh kudu make ilmu, ilmu na kudu nusah. Itu ngalakonan lagi khusus jeung nutu khusus teu sarua. Tuh, anu dijaga jeung nu teu terjaga teu sarua. Tuh, urang teu bisa ujug milik kana kaayaan diri urang masing-masing. Jadi urang silih doakeun memawi disunatkeun. Aya ucapan taqobbalallah disunatkeun. Disunatkeun aya doa dina pupeunceutan teu fataqobbal. Allahumma hadihi usti teh kurban disim abdi atau kurban si anu. Mugi ku Gusti ditampi tae basa eta. Aya nu disunatkeun geuningan taqobbalallahu minna wa minkum. Eta sunat dina Idul Adha, dina Idul Fitri, bahasa eta teh hartina silih doakeun di antara urang. Ya, teu bisa kieu. Da pamarsa mah ulama ajengan ceuk upamana saur salira sadayana. Ya, teu kitu ya. Ya, teu kitu. Apa nangis sadacan pupus beubarus teh ka bojong? Sadacan pupus teh apa pati jol nangis we kaget leuwas beubarus teh. Salamilami ya pribadi sedang ngantosan apa rek saya nangis lajeng apa dadawu surah apa apa teh cina eta cerite eta apa teh boga tatangga bahula nini naon eta beribu haji sayuti di bojong tuh lagi ustadah lain naon murid purwa maot ya. Yang aya kaistimewaanana lamun tempo rutinan ngaji teh kajenting keur di sawah kumage ditunda kabeh ngiring ngaos hadir ukur hadir we itu da lain siga ngaji santri dipun kuat teh di mamah haji sayuti teh mustami biasa we itu jelema awam jelema bodoh itu ceuk lahiriahna
upus tos puluhan tahun pan di ruang kuburan teh dialihkeun beleger tah awakna ijung boehna teh apa teh deuk muka duana apa teh boga sobat ulama di Mekah jadi syekh tuh dikurebkeun di dieu di Jakarta dikurebkeun teh ari barang dibuka teh dipindahkeun teh tinggal lorongkong tinggal tulang nangis deui apa teh ari apa nasib teh rek sigana mana eta kabita lain ajengan lain anak tuh tapi siga kitu darajatna ditembungkeun ku Allah Ta'ala nangis apa gitu ya ngawi periogi dua saur aa nume dua dan aa ya dua ke pribados dua ke nabi nah iya mah ya tidak meren bagian anak ya bagian ngomong ya bagian ngedengeku ya pribados ya tiga meren bagian anak ngomong lain alus ngomong lain tersetik ngedengeku jauh lebih mulia tibatan anu ngomong geningan cenah dina manaqibna Imam Malik bin Anas Imam Maliki radhiyallahu ta'ala anhu salah sawios nu sok sering hadir dina pangaosan Imam Maliki teh nya eta Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam iring hadir ka Nabi nya tabiin nya langkung agung atawa sajajar sareng Nabi itu kan tuh itu dari jalma nu soleh mah ya di mana ngadengekeun ilmu pangeran ya jalma nu soleh mah moal direret jalma nu ngalakonna nu macakeun eta ilmu mun bae jalma nu ngalakonna eta ilmu teh jalma nu disebut ucing geureuh jalma boron da anger ilmu pangeran wajib diagungkeun kajenting budak letik ngeja kajenting ngaco ngeja nah dan niat lagi benar eto teh hiji kemuliaan wajib diagungkeun ku urang tuh kajenting anu ngomongkeunana nu macana teh heueuh jelema anu balaga di gede pasti tetep bakal dihormat mah aya nu ngahinakeun kana perkara nu diagungkeun ku Allah mah aya jelema saleh mah kitu. Nah, mata sering terjadi nguping jauh luwih mulia tibatan anu ngomong macakeun. Tuh, ngawi pribado sok adongeng jeung pun anak ya nyampe. Jadi naik kana panggung teh ya. Niat nganasehatan diri urang. Oge niatan urang ngadung jeung jalma-jalma teh ngalak barokah ti sakun wadir. Dan hadir teh jelema saroleh minimal hayangeun soleh ai jelema nu boga niat hayang soleh najan balaga dideuk eta teh hartina geus asup kana wilayah soleh itu mun urang ka Allah ngadua ngalap barokah ti sakurna saroleh pamoga teh hiji we urang teu meunang lipat barokah payu we ku batur ilmu urang dicokot teu payu we urang geus ngalakonan kewajiban itu kan urang ayeuna geus aya dina rel anu bener sing ingat sakur nu hadir teu meunang disepelekeun siapapun karena jelema nu saroleh mah nu mulia mah najan pangkat nabi dan arajeurana sok hadir geuning dina hadis junjungan agama Rasulullah SAW junjungan cenah anjeunna sok sering ngahadiran antara majelis ilmu majelis zikir kapung-kapung sahabatna mah teu meuningan junjungan hadir tapi junjungan meuningakeun kitu ya aya dua majelis hiji majelis ilmu dua majelis zikir ya jadi junjungan majelis zikir dihadiran majelis ilmu dihadiran nantinana mah tuh dan nu macakeun ilmu nama teu sadareuh yeun junjungan alam teh hadir ya boleh jadi ukur zikirna teh teu sadar yeun anu hadir teh saha kitu lamun urang ngahadirkeun ngahajat apan malaikat hadir
Urang teh hese hayang riung jeung nu saruci teh. Urang teh ngalap barokah tina kaagunganna para malaikat Allah. Diniatan dina ati. Kitu. Tah salajengna ieu mah nya nempelkeun seuting ka pangrasaan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibados oge munut doa di sadayana ya. Moga-moga pribados kula warga turunan bisa ngolehkeun sadayana. Disampurnakeun ku Allah iman Islam nepi ka ihsan sadayana diturunan sareng sadayana anu ngalap ilmu melalui pribados kula warga turunan murid-murid sadayana. Moga-moga sing jadi ahli pangeran, sing jadi ahli junjunan adam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga sing kenyang barokah di para pamagung, di para nabi, di para rasul alaihi wassalatu wassalam, di para wali, di para ulama, di para syuhada, di para sholihin. Allah khusus di dieu ya, di pangrasa abi, di guru-guru urang, di aa, atuh di pangrasa apa di dieu. Di pangrasa umi di dieu. Ya, guru-guru ribados. Moga-moga sagala dosa urang sadayana diampura ku Allah. Sagala aib urang sadayana ditutupan ku Allah. Sagala doa-doa urang nu hadek di munggu Allah, moga sing dikabul ku Allah. Sakabeh utang-utang urang dilunasan ku Allah. Sagala panyakit lahir batin urang didamangkeun ku Allah. Sagala kasulitan urang digentos ku Allah ku kalancaran. Sagala stres kasieun ka kulung digentos ku katenangan ku Allah. Kabahagiaan batinnya urang simpal rezeki jauh balai ya. Wa ila hadratin nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Nyanakeun ka pangarsa Habib ya, kamu tahu siangnya sehat oke sareng Bu Ana. Silakan. Doa. Berdiri Habib. Oh. Sedikit aja, duduk aja. Pingin duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inni a'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa 'amalin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa du'an la yustajab laha. Kita berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala, orang tua kita, ayahanda kita, semoga Allah subhanahu wa ta'ala jaga sehingga mereka senantiasa mampu memberikan tarbiyah kepada kita, memberikan ilmu-ilmunya kepada kita, dan yang paling terpenting adalah doa mereka sampai kepada kita, murid-muridnya insyaAllah, amin ya rabbal alamin. Ikhwani, akhwat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, saya kira almarhum sahib hadal maqam yang bernama Kiai Haji Ahmad Taha. Taha sebagian ulama mengartikannya al-insan. Al-insan adalah manusia. Saya kira manusia yang sesungguhnya adalah manusia yang bisa mentarbiyah keluarganya, mentarbiyah orang-orang yang dekat dengannya sehingga menghasilkan manusia-manusia yang lainnya. Dan saya berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala di tempat ini Allah subhanahu wa ta'ala memberikan keberkahan kepada kita, karena tempat yang dimana tempat tersebut pernah dimasuki para ulama yang alim, yang amil. Tempat tersebut penuh dengan keberkahan. Kalau tidak, mana mungkin Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, فَلَمَّا دَخَلَ عَلِيهَا زَكَرِيَ الْمِحْرَابُ مِحْرَابُ. Allah sebutkan kalimatnya. Tentu Allah subhanahu wa ta'ala tidaklah menyebutkan satu kalimat kecuali menginginkan bahwa tempat tersebut memiliki keberkahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi saya sengaja datang
ketika ada kesempatan untuk mengambil keberkahan dari orang-orang terdahulu kita yang mengajarkan tarbiyah yang begitu luar biasa kepada anak-anaknya, kepada cucu-cucunya, kepada murid-muridnya. Karena kita dapati di dalam Al-Quran banyak sekali kalimat tazkiyah di dalam surat Al-Baqarah, di dalam surat Ali Imran contohnya. Allah firmankan, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ بِهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ. Allah subhanahu wa ta'ala qaddama tazkiyata qabla al-ilm. Allah dahulukan tazkiyah sebelum ilm. Oleh karena itu majlis-majlis amal seperti ini, sebagaimana ayahanda Abuya Kiai tadi menceritakan kepada saya bahwa ayah beliau senantiasa kalau di majlis menyebutkan manaqib daripada guru-gurunya. Orang-orang seperti sekarang juga ya, Kiai Busiri atau Kiai Muhyiddin juga menceritakan tentang bagaimana amaliyah ayahanda beliau. Ayahandanya menceritakan amaliyah guru-gurunya, guru-gurunya menceritakan amaliyah guru-gurunya. Makanya para ulama tarim dulu sering disebut ta'addaba bi'adabi abih. Ya, mereka ini mendapatkan tarbiyah dari orang tuanya dan seterusnya dan seterusnya. Oleh karena itu saya berharap ikhwani akhwati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, istiqamah di majlis-majlis seperti ini, berharap keberkahan daripada Allah, meminta niat kepada Allah, khususnya di bulan-bulan yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada kita, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Jangan kalian zalimi diri kalian. Di bulan ini Allah khususkan, jangan zalimi diri kalian. Kalau orang lain saja kita tidak boleh kita menzalimi mereka, khususnya diri sendiri jangan dizalimi. Dan di antara kezaliman yang sangat nyata adalah ketika seseorang manusia Allah berikan kesempatan untuk mengambil ilmu, dia tolak ilmu tersebut. Ketika Allah Subhanahu wa taala sudah berikan kepada dia ulama-ulama yang bersanad, ulama-ulama yang berilmu, ulama-ulama yang memang memiliki fan-fan di dalam ilmunya, apalagi di majlis ini dari semenjak zaman dahulu diajarkan Al-Qur'an, tafsir Al-Qur'an, hadis, syuruh kepada hadis, kemudian fiqih. Dan juga ada tazkiyah, bukan hanya fiqih saja. Makanya Al-Imam Al-Haddad dulu masih kecil diceritakan bahwa Al-Imam Al-Haddad masih kecil belum baligh. Ketika beliau belajar fiqih, beliau pulang enggak mau belajar fiqih lagi. Ditanya sama ayahnya, "Kenapa wahai Abdullah? Kenapa kamu tidak mau belajar kepada guru kamu ilmu fiqih?" Apa katanya? "Majlis fiqih itu majlis ghibah. Imma Ibn Hajar wa imma Ramli, wa imma Nawawi wa imma Rafi'i." Ini majlis ghibah. Kalau tidak memenangkan yang satu, memenangkan yang lain. Kalau tidak memenangkan pendapat ini, pendapat yang ini. Kalau tidak, Al-Imam Al-Haddad masih belum balik sudah bisa berbicara seperti itu. Karena ilmu fiqih seperti yang dikatakan ayahanda tadi, apa? Ada agwal. Pendapat-pendapat itu banyak sekali. Kita gunakan pendapat yang paling ngepas dan yang paling disarankan oleh guru-guru kita. Itulah manfaatnya kita punya guru. Sebagian orang enggak jelas. Makanya al-isnadu minaddi, falawla al-isnad laqala man sya'a ma sya'a. Sanad itu agama. Sanad itu agama. Jadi sebagian orang mentafsirkan Al-Quran semaunya. Hasilnya apa? Hasilnya semaunya juga. Dia berharap bahwa dia masuk syurga, padahal dia tidak memiliki ilmunya. Yang dia masuki syurga-syurgaan karena ulama-ulamaan. Paham atau tidak? Oleh karena itu penggabungan antara ilmu tersebut, sehingga bapak ayah daripada Al-Imam Al-Haddad tertawa. Kemudian Al-Imam Al-Haddad digabungkan antara ilmu tasawuf dan ilmu fiqih, lahirlah seorang yang memiliki keilmuan yang kitabnya sampai sekarang dibaca di sini, Ad-Da'watud Dammah, tarbiyah dari seorang imam Al-Mujaddid Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Oleh karena itu ikhwani, ambil ilmu, jangan tanggung-tanggung. Kita memiliki kesempatan banyak para ulama. Kita contoh Al-Imam An-Nawawi yang memiliki keilmuan yang begitu besar. Sering saya ceritakan Al-Imam An-Nawawi bahwa beliau memiliki keilmuan bukan hanya di dalam fan hadis saja, tapi di dalam fan fiqih beliau menguasai. Bahkan kitab beliau yang bernama Minhajul Qalimi itu adalah mukhtasar daripada masail-masail yang dikumpulkan yang dikritiki oleh para ulama pada zamannya. Dikatakan, wahai Nawawi, kenapa kamu bikin mukhtasar sampai bikin talabatul ilmi malas jadi belajar? Gara-gara kamu ini bikin kitab ini. Walakin minat tafwili kamlatil himam fasara fihi ikhtisaru multazam.
kebanyakan akhirnya bingung. Mala yudraku kullu la yudraku jullu. Kebanyakan akhirnya sebagian orang bingung. Al-Imam Nawawi membuat masalah itu di dalam satu buku, semua mengkritik. Sementara sekarang para santri-santri terkadang belajar Minhajul Thalibin itu dijadikan kitab yang paling tinggi gitu. Matannya itu dijadikan kitab yang mungkin sebagian orang sudah Fathul Muin sudah selesai, mau kawin. Boyongkah? Kawin, sudah selesai belajarnya. Padahal masih banyak kitab-kitab yang perlu dikaji. Al-Imam Nawawi bukan hanya dalam ilmu fiqih, ilmu hadis, tapi beliau imam. Bahkan beliau mengambil ilmu nahwu dari Spanyol, dari Andalus. Belajar kepada Muhammad bin Malik, pengarah Al-Alfiyah. Belajar kepada beliau sebelum Al-Imam Muhammad bin Malik, Al-Imam fi ilmu nahwu, ilmu lugha al-arabiyah, Al-Imam Malik sebelum mengarah Al-Alfiyah. Buktinya ketika Al-Imam Muhammad bin Malik mengarah, ketika itu Musawwirat al-Ibtida Mubtada Khabar, beliau menulis ketika itu sedang duduk bersama beberapa santrinya, beliau mengarah. Kata beliau, wala yajuzul ibtida bin nakirah malam tufidka inda zaidin namirah wahal fata fikum fama khillun lana. Ada yang ketahui itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba lihat siapa. Oh, dikatakan Yahya An-Nawawi dari Nawa, dari Syria. Oh, suruh masuk. Diteruskan oleh Ibn Malik, wa indana, katanya, fahal fata fikum fama khillun lana wa rajulun minal kirami indana wa rajulun minal kirami indana. Yang dimaksud daripada rajul itu adalah Al-Imam An-Nawawi. Jadi keilmuan beliau luar biasa hebat. Kenapa? Karena beliau mengamalkan ayat Al-Quran. Seakan-akan Allah mengatakan, ya Yahya khudzil kitaba biquwwah. Nama beliau Yahya. Jadi kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala kesempatan ini jangan sampai Allah Subhanahu wa taala haramkan kepada kita. Jadi lazimkan para ulama kita, para masyayikh kita, para sesepuh kita, jangan pernah beranggapan bahwa ulama sudah tidak ada. Kita memiliki ulama berkelas. Jangan pernah takut. Ulama-ulama kita berkelas yang memiliki keilmuan yang luar biasa hebat bersanad. Untuk apa lagi bingung? Jangan kepo sama ajaran-ajaran yang tidak jelas. Kita punya ulama-ulama yang insya Allah bersanad, dan insya Allah saya berharap untuk istiqamah di majlis-majlis seperti ini, dan saya insya Allah ikut selalu support, dan insya Allah Allah memberikan kesempatan insya Allah istiqamah ikut hadir, ikut mengambil manfaat daripada majlis-majlis seperti ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ilmu yang beliau curahkan dan nasihat beliau menancap di dalam hati sanubari kurang sadayana, kurang keing barokahna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau beribadah dicekapkan acara ini dicekapkan, kurang tutup kudua sahabat dan aus ya, lajim kurang jarah wadah kajian musolat modalian lah terus jarah wadah ya. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna ma yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbati lana fi dinina ma'a ahli al-qudri untha wa dhikra. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima terdami kullan wa fi'lan karama warzukil kulla halalan daima wa akhila afdiya'a ulama nahdari khairi wa nubfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syuhun wa akirra birrida minka huyun wardi'anna Rabbana kulla duyun Allah antatiyana rusul manun wabir isnur anta akram ansatar wa salatu ma'in tawshar mustafa anina haqida ana wa wafa bi kitabin fihi wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbi mansabihi qura amraitu kafan sabahat biha hasara wa tujishati ma'in hamiri ala ma'asi wa ma'adi wa ala durriyati wa batini wa dhafiri amraitu kafan sabahat
Lihal hasolatul jajabi main hamiri ala ma'ashi wa ma'adi wa ala duriyati wa wakili wa tuahiri umritu kafan sambahan lihal hasolatul jajabi main hamiri ala ma'ashi wa ذريتي وبطني وظهري يسير الأمر علينا سرعة إن بالأمر علينا عظما وسج بين روحنا كرما يا كريما أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعة إن Oh,
Nabi Muhammadun basyarun la kalbasyari karuwaya udun bayin al-hajri Muhammadun basyarun la kalbasyari bahuwaya udun bayin al-hajri ya Rabbi hayirana min amrina selama ada kesempatan, ngobrol-ngobrol di ulah teh.
urang terkungsi diliburkeun jumaah teh ayeuna digang lebaran poe jumaah di di mitoskeun atuh. Jadi keur aya jeung anu ere ngamuk biasa-biasa saja poe jumaah lebaran dan sholat jumaah seperti biasa. Segitu ya. Namian sakumaha dari saur pangarsa eta sunah na faktor na utamina kanggo aturakeun kita protokol seperti dina urusan akikah kitu ya. Jadi lamun ngobrolin rambut teh ke geus mencitelan bawa seperti dina mencit naon di kitu di Mekah. Pencitan di Mekah dina haji hati dina hadi kitu kudu Rasulullah itu di cukur heula di gunung heula kakarat dina perbuatan pencitan itu di mata biasa sedikitnya. Jadi jumaah pada sebisa dong margi aya nanti suhur menyebarkeun makalah-makalah lewat FB lewat WA bahwa itu naik ukur tidak perlu salat jumaah malah gitu. Jadi tidak boleh salat jumaah gitu kan, naik ukur tidak perlu tapi tidak boleh itu. Jadi kanggo ulama ahli sunnah wal jamaah anu pahamna jukur ulama jukurna ulama di nagara mana bae nya eta seperti nu biasa ya khutbah salat id biasa salat jumat di jalan kebiasa gitu dina jukurna di mana bae ke pami urang nguping ningali di nagara mana bae itu seperti zaman kami urang. Jadi ulah kaget urang entong kagem